utawi sulan sing Allah fadil ad-dunya piyadi la fi qawmi. Ari dunya mah kudu dinaleungeun ulah pate. Lamun dunya dinaleungeun ketika urang rek ibadah di kumah kucai urang geus poho kana dunya. Tapi lamun dunya dibawa kana hate keur salat inget ka kebon. Keur salat inget ka sawah. Keur salat inget ka pagawean, keur salat inget kana leuleungeun. Padahal teh salat patangan. Bahkan keur leuleungeun teu oge, teu inget di luar salat, teu salat inget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan melaksanakan amaliyah, paruka, patriyah, manaksa, dan dia
pelaksanaan amalia sasihan eta manapi kisah sejarah perjuangan semasa hidup untuk berobati walau sesungguhnya wajah Abdul Qadir Jailani kata sawah sifat Musa Pumaha kurang diamuskan mana fitnah malah mandat kurang sadayana serta hikmah ta'anjena mahabah ta'anjena biasa ngajaran ke dia ajaran jalan anjena kalau nyakatkan diri ke Gusti Allah malah mandat kurang masih biasa deres ketan biasa lebih dengan usul maka Allah subhanahu wa ta'ala malah mandar orang sehingga akan mengumatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkan diserahkan karena sebagian diantaris murid atau sya'abul qadir ilani diangkan muridnya bahwa sya'abul agung sya'abul mubarak dengan Muhammad sana mubarak sya'abul wabarak juga amitin malah mandat orang saya kuayana diangkan umat ayah jenak sok sana surat biasa dekatkan si Allah minimal mau tidak bisa dekat ke Allah dekatan jami-jami nukis dekat di musti Allah namun terbisa ingin kajian nukis orangan ngiru kata lama amsok biasa kajian nukis namun terbisa sorangan ingin ke apa jalan karena naon numpang mobilnya tuturkan jamaah anu sok pulang antik kajian kurang bisa dipercik Allah nuturkan minum kajian bijaknya para tercakar dalam Gusti Allah kita tujuan intinya muka duana malah mandal kuayana udah melaksanakan di amalia dan udah memasihkan yang butuh udah memasihkan yang budak hari budak mah daik amal lantaran kun ayah pangbinta atawa ayah ancaman dan udah mau budak jadi amal teh daik amal terdikir daik amal tersolawat lamun kadita kupang bibita jeung sieun kupanjing sieunan mudah-mudahan kubarokahna yang manakib wasilahna sakumaha dina hikmah Quran anu gaduh haja nu gaduh pamaksadan nu usaha nu ekonomi anu tadi rugi-rugi pakasabananna mudah-mudahan dilancarkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diberkahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu mudah-mudahan bisa diberkahkan, bisa dihasilkan di akhiratan. Mudah-mudahan mudah-mudahan bisa diberkahkan di akhirat. Seperti sehari-hari, hal yang saja lebih terdamai, mungkin ku Allah masih dipasihan kesabaran ketawakalan. Lagi sehat, ujian. Gerindoge, ujian. Sehat kanyaah di Allah. Kering oge kanyaah di Allah. Allah tetanya uncek sehat kanyaah. Diberi kering teh sena sadar berarti nyaah. Lamun anu kering dicari maku kasobaran. Sanila etan kering maneh sobar maka etan sobar. Lantaran nalima penyakit teh jadi kiparat karena dosa. Berarti Allah teh nyaah. Nanggurangan sok salah sangka. Puasa itu mudah-mudahan Bapak-bapak Ibu sarayana sampai pamaksana urang bisa dipabur ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dina salah sagas mangkoba anu tadi diaoskeun di antawisna sing sajalma anu ngadahar kana cucukutan majelis kaula jeung sajalma anu minum kana cai kulah majelis kaula maka sakabeh penyakitna bakal dicagerkeun ku Gusti Allah. Amin. Majelis tuan saya dari Baghdad
majlis secara lahirna, tapi majlis secara hakiki nama di mana mana diawaskan mana kita tuan cek di dinda majlis nak tuan cek. Nah untuk cukupan kadaharan anu ayah di payungan bulan saraya teh elat teh cukupan majlis nak tuan cek untuk papi. Jadi mulai kepada kahat mana kita. Olah ada mantan itu. Ayah. Alhamdulillah ada masa sih ya, tapi ayah tua terbentuk. Ada rezeki kurang, tapi rezeki untuk saya maupun saya. Mudah-mudahan kita tuangkan terdekat, nubuhan tuang terdekat, bisa laporkan. Juga masih terasa najis terwasilah, kita damang sih dengan damang beri. Ada mudah-mudahan kita barokah wasilah sholawat. Mudah-mudahan Allah mabalinan mawalas anu berlipat ganda. Amin. Nuka dua dinamang kobah misalnya dengar tadi kunaun sing boleh lebatkan kurang mah masih kami muda sabab ditutur guru abu dinamalaksanakin dikirte ulah ditamahan kumusrik ka Allah, musrik ka Allah, ngaduakeun Allah, zikir hayang ngingetkeun ka Gusti Allah, ulah diembel-embelan ku perkara musalian teu Allah. Ngamalkeun zikir teh hayang lancar usaha, ulah. Ngamalkeun zikir teh hayang salamet dina balai, ulah. Ngamalkeun zikir teh hayang laku dagang, ulah. Tapi kudu yakti bukti teu aya tujuan. Sabab cata acan dikir urang dibere baikat, dibere ikrar ilahi anta maksudi. Jadi ulah aya maksud hayang lancar usaha. Ulah aya maksud hayang laku dagang. Ulah aya maksud hayang naik jabatan, ulah di ember-ember. Sabab eta ember-ember nu kitu nu mata ngabeurakeun, nu mata ngajeukeun ka jalan urang dina Gusti Allah. Cakuna mah kitu. Lah kumaha teu pan urang mah butuhkeun bae da urang mah budak. Dari budak mah daengna mandi teh lantaran dibidahan. Gara mandi cu, gara ikhlas cu, ngabalik ke mana, kan orang aman ke apa. Gak enggak. Temenang dibidahan di perototan, mandi kuat. Lantaran kalau tenang ke nyekel panen lo, budak naik mandi. Tau orang begitu, aku emang budak. Dan dari cara ngadua bahkan Allah tersebut kajal ma'an utara minta nomawi urang dipasihan amalan ketika dina hotaman ulah cecermen ulah rorontok kanak pamenta sedengkeun pagawean urang hale-hale sepeneh urang awak. Urang mah rek ngamalkeun dikir teh rek asa ngamalkeun ajaran tasawuf teh masih kana butuh kana dunya. Najan cakat teh urang teu buyut kana dunya. Da pertama teh butuh. Da teu dicarang urang aku dulu dunya. Tingali Tuan Syekh Abdul Qadir lamun diitungkeun ku urang eta sapina anu 40 teu aya. Sanagara nu ngagaduhkeun sapi, naon kuda kusipatanna mah deui. Dan kananna oge lain ku bah gedengan. Kulamuna ge lain ku waring bareng ngaranan dalem, pantadi ku sutra ge sebetulna. Anu urang boro-boro kitan kanan doa. Sapre oge anu geus taunan sakitu geus tugas beurang. Ieu mah sutra teh dipake naliwat istana. Nandakeun Tuan Syekh Abdul Qadir teh lain jalma miskin, lain jalma fakir, lain jalma terbuka.
jalmi anu benar harta para nabi. Tuan Syekh Abdul Qadir kepangkat na lain RT, lain kore-kore. Sebagai kepala negara, panglurna pangkat. Tapi eta harta bandana, eta jabatanana, teu matak ngahalangan karena ibadah ka Allah sabab teu aya deui tujuan. Iwati hayang didona Allah. Berarti kitu we. Daya benar mah hayang sagala urusan beres, hayang sagala laksana mangga. Tuan saya oke benar. Cuman tahu suasana Abdul Qadir, ad-dunya biyadi la fi qawmi. Ari dunya mah kudu dinaleungeun ulah kate. Lamun dunya dinaleungeun ketika urang rek ibadah di kumah kucai urang geus poho kana dunya. Tapi lamun dunya dibawa kana hate, keur salat inget ka kebon. Keur salat inget ka sawah. Keur salat inget ka pagawean, keur salat inget kana leuleungeun. Padahal teh di salat patangan. Bahkan keur leuleungeun teh oge, teu inget di luar salat, teu teh salat, inget. Kulaun Kanjeng Rasul ngadoana mun Gusti jadikeun abdi jadi jalma miskin. Riungkan abdi sarang golongan-golongan jalma miskin, maotkan abdi dalam keadaan miskin. Simpulih ngobrol tentang mangkuka sarang ikhwan. Nyuangkan ijadah doa, kita sekarang pengusaha abunya uji. Di pasian doa nanti, Allahumma jami miskinan, gak tebak ya ini. Lamun maneh salila 40 petang lobating setiap meme sholat baca doa maksimal 3 kali minimal 1 kali salila 40 poe geus tamat datang di hayang naon sakali cek maneh da eta kacen ai rek macane ge panyaho abdi teh kalau makan miskinan. Gusti, abdi teh jadikeun jadi jalma miskin, kumpulkan abdi jeung golongan jalma miskin, maotkeun abdi dalam keadaan miskin. Nepi ka teu mampu maca sababnya ho, tujuan eta doa teh hayang hirup miskin. Nusok padahal lamun ditingali eta dibukare miskin dirinya teh naon. Lain pula, lain hayang miskin harta jeung bana. Lain hayang miskin teu boga itu jeung tapi hirup kudu ngarasa miskin dina hati ulah umatku. Pagi contohan Tuhan saya. Lamun urang kata sapi upano budak 40 anu sakit kumarahanna batu lumang gagaleun. Dibenta ku jalma anu teu mau-mau acan. Rek nikeun kira-kira. Poro-poro yang kudu teu mau. Jika ada hidung papa oke, mari nikah. Karek boga mobil hiji oke, kurang mapan tata karek nilukin kerennya. Nama sabab naku etan dunia teh anu kurang. Tapi tuan saya mendatang aku mau anjir, miskin we, nusaha aku Allah. Ketika urang teu ngaku anu diri urang, sabab boro-boro ge harta banda urang, jiwa raga hirup mati na urang oge tergantung kana takdirna Gusti Allah. Jadi ieu urang leungah. Lain urang dulu jae bae. Bahkan mah kudu beunghar. Kudu boga. Komo teh dengan mah kudu beunghar kibari tu. Aran-aran ajengah hayang digarewe mah dilenek masakan. Eta jaban mulujan ngarep-ngarep hayo sumangan wae di masakan. Rek ngabangun pondok, ngabangun masjid hayo ngaran di masakan mah. Mata kudu ngan ketika urang dianugrahan dunya, koncina saeutik tong ngaku yen eta teh anu
urang. Lamun teu diakuan urang dipentak dipake naon bae teh geus tenang sempat dalem urang. Baru-baru kesalahan, nah itu oke, no Allah, ini semua dicopot, malah untuk bisa naungan. Kita inti sari dengan mana kita, anu nempel. Bahwa kurang teh baik mental. Dan mental tak perlu dengar. Hebat mental ngadu hak Allah, dan Allah tersebut ke dalam arah mental. Dan saur pangersa busbaha, amalkan sholawat naja maca nasaratus mental nama ini hari berapa panti-panti hari maca nasolawat naja desa balikan hari kok mental nama buru eta salah dititah kami kudulungan disukan hari maconya diurang sawahan lepok. Popokan we heula-heula anan. Encang-encang ge gawe isuk pe kecana pi air teh geus nanyakeun sabaraha dina. Rek wayah kumaha diandaran? Rek jeung naon isuk kandahana? Ari ulun rek sakumaha? Ngopi jam sabaraha? Kira-kira lamun urang rek tuluy ngulikeun ka dalem bagi kumaha? Eusia teh gawe nage acan pamentang geus buru. Mun bisa mengatur tas bondol apa sapi buat tak kalah buat teh. Dikir tilu balika ari doana ngudul. Lama nggak 195 mereka. Panjang malah lo balas yang kurima hati lo pak. Lamun kali hidang mah terkali kosong di kodoan ngan ini nang nama teh. Bapa pikir teh bahasa bahasa Arab, ari bahasa Indonesia ngelingan, ari bahasa Sunda ngeling, jadi jalma anu pikir teh jalma ke ngeling, jalma anu loba pikir berarti jalma loba, ngeling jalma anu terpikir berarti jalma ter. Bapa pikir teh ngeling bahasa Sunda. Berarti lamun berdikir teh ke Eli ka Allah. Lamun teu berdikir berarti kerta tambah kali ya masih kulit jadi lomba sekali nggak tetap kali. Ken. Dan tadi cekan Rasul. Ketika Abu Hurairah naros ke Rasulullah, saha jamina anu bagja engke di akhirat ngeginkeun syafaat ti sanjeung Gusti Rasul. Saha kanjeng Rasul Abu Hurairah sugan teh moal aya jalma rek nanyakeun kitu. Yeu jalma anu bagja di akhirat lantaran meunangkeun syafaat ti kami man qala la ilaha illallah mukhlishan fi qalbihi nya eta jalma anu ngucapkeun kalimat la ilaha illallah bari mukhlis ikhlas dina hate urang ngucapkeun kalimat la ilaha illallah geus geus dikulusin ya acan acan jauh kene. Urang mah ngucapkeun la ilaha illallah na balobalobana bukan maksud jeung tujuanna saja. Pada tadi ulah dikaitkeun ulah ditambahan ku musyrik ka Gusti Allah. Ingat aya dilandangkeun maksud jeung tujuan musyrik teh. Musyrik kana mikir sabab ingatna ka Allah lantaran aya. Jadi bibir-bibir ilahi yang tak maksud di lokabat Gusti. Ditambah kita puji teh yang lancar yang kebetulin padahal Allah nikari doa kumaha yang Allah dan ketika Allah ridho kanjeng Nabi Yunus 40 poe kita berjalan lakukan ada itu tadi ya kanjeng Nabi Ibrahim disuruh 40 poe 40 peti dan tetap tutup buruk sama
bahkan cenah ditafsirkan ku ulama lamun eta ayat kedituntungan ku wasalaman kanjeng Nabi Ibrahim teh cirakana lain kaduru tapi kalah keis badan kalah kamimpin kokos nasawana Allah tindo undang moh disan Bapak Ibu saudara, iraha jama nu bakal menang syafaat di kanjeng Rasul teh saur kanjeng Rasul ke di akhirat. Sementara karena akhirat urang sok dipokok. Padahal akhirat teh tujuan hidup anu sanyana nyata. Da urang kali ulah dunya lagi. Lain urang setia rasa. Lain urang pagelaran, lain urang cianjur, lain urang Indonesia. Urang mana? Urang akhirat. Pasok ngadongkeun anak Adam anjeun di dunia ngumbara. Umur anjeun di dunia teh moal lima. Urang teh ngumbara dianyangkeun ka alam dunya. Nubakal dibalikkeun deui ka alam asal mata sok disebutkeun telah berpulang cenah geuning basa Indonesia anu maot teh telah berpulang ke rahmatna basa sunah mah sok tos mulih ka jati mulang ka asa jadi lain urang teh lamun balik teh simkuring ge balik dia balik geus bere teh dia mah dari rasa dia rasa urang pasirna kurang sini, lain kurang dunia, balik lagi, tak kurang, lain kurang dunia. Asal lembur matuk bandar karang pamidangan asli nama kurang mana? Kurang akhir. Kalau kurang di dunia, kerenangan bekel, kerkajurupan, mungkin akhir. Maka sing saja mahan kalau bagian kalimat ngadawan dan kalimat dikir kalimat la ilaha illallah kita teker mepak bekal jan kahirupan anu langgeng jadi akhirat ari akhirat dimimitian dina alam kubur ari maot etat metode etat cara jalma kaluar nanti alam dunia asupna ka alam kubur ngaliwatan carana model urang teh alam lahir teu jadi itu gubrak ka alam dunya ngaliwatan lahir heula proses lahiran nah normal sirah teh heula aya nu suku teh heula tamjur disebutna aya anu lila aya nu langsa sakeudeung teu tumah di aman di sinagan anak mah teh 18 nah, dan sore ngalahir ke isu teh apa kabeh? Nah, teu kaci ini umah ngalahir ke dia terang kaisi ke batu. Asli ya, tamu. Cinta kamar itu kan boleh yang boleh, ya, itu emang kes kapasar teh. Maghrib, jangan ngalahir ke. Ayah, weh, pan, weh, saya tepikan baik, video yang lain tina asal, nanti nebetin. Nah, pun anak si anak udah akal gitu kan. Oh. Mahal kan udah. Mentak kita ini ada ngomong di baju, keduanya itu sama itu. Ayo tempat sama, pengen itu sok jelakan, pengen jelakan, pengen pas jelakan, celana. Mahal kan mengompol, itu hebat, rek. Pertama enggak jadi tertulus. Dan mengeluh bapak anak ayah alasan. Mahal. Dimimitian di alam mau mah proses kullu nafsin dha'iqatul maut. Sakabeh awak-awakan pasti bakal ngasaan karena maut. Ari ngasaan ibu-ibu pasakti mah. Ngasakan itu ngasakan dia ari ngasaan sok sapirinta. Nah. Asaan kali letak, tunggu merasa nongnya namot, geus karasa uyah di bulanan geus. Namot mah teu proses kumpul.
ngan sabada namaut aya kahirupan setelah kematian, aya alam setelah alam dunia, aya dimensi lain setelah dimensi dunia, nya eta alam kubur. Ari kubur teh alam. Ari urang mah sok ningali kubur teh kuburan eta nya anu dipake ngaruan mayit. Kuburna dirinya eta mah kubur ngubur teh jasad. Nangam urang di sawang kuburan eta teh sakitu poek mah. Sakitu supek mah, sakitu eueuh batunna. Padahal alam kubur teh lain alam sosoranganan, tapi alam rame tibatan alam dunia. Bakal rame ya. Urang teh bakal dipapak. Lamun teh mah papak teh tergantung urang. Hihijianana aya jeung saha? Hayang dipapak ke usaha. Hayang diamparan ku karpet neraka. Bari dipapak make hadro. Atau arek disingsianan ku juri gaya. Tergantung urang. Nah, sababna. Sabab ketika urang diciptakeun ku Allah, jeung Allah miwaran ka malaikatna nyokel taneuh pikeun ke jelema leuwih, eta taneuh fungsi unjukan ka Gusti Allah. Mungkana sabab. Hegai Gusti abdi digambarkeun ka manusa ngan wayahna abdi nyuhunkeun ketika umurna bea kudu dibalikeun ka abdi, jeung Allah rek ngamangset taneuh abdi rek balitungan jeung jelema. Ini ternyata tadi harap-harap bertanya. Sok, saya suka bunga, suka seri di ukuran air. Tidak waktu mau air, bantung. Inkana khairan, bahairan, namun urang, bapak barat airna, babarengan airna, dia duduran airna, anu alus. Maka bakal dipapak ke urang ketika asup ke alam kubur teh ku jalma-jalma makhluk-makhluk anu dikagungan. Sabari mawa ingkana sabang pasarun lamun urang di alam dunya nyieun bahan jang kahirupan di kubur weh dieuna pika benciin Allah, pika berduan Allah, tukang tolong ka Allah, nyieun dosa ka Allah, maka sakur pagawean urang bakal jadi pebegi, bakal jadi riba nungin sirenan ke di alam kubur. Ahli bagyaman ini dikir ahli ibadah bakal dipapan. Namun di alam dunia maku karpet merah. Terus dipapan ku jamaan tinu ku suka bunga somea matak bika pecatur matak bika resep. Saha ari anjeun teh sungsong mawa kadahara mawa inuman. Saha ari anjeun kaula teh baheula cari anu ku anjeun diasupkeun bagaimana kitu. Kaula teh baheula dahareun beas tumpang jeung sajabana anu dipake kasupkeun pake maulid Nabi. Tayeuh amal anjeun teh kaula teh. Bahkan geuningna mun ningali kana padilahna kurban, eta kurban ketika urang kaluar ti alam kubur teh bakal jadi kendaraan acara anjeun anak kurbanna ka Allah di korotan di dunia. Kalau nggak teh kurban aja itu bakal jadi korban ke dalam dunia. Cok kena numpak anak tolong kalau lamun ditinggali secara sarehan alam kubur teh poe. Tapi jeung Rasul ayat 7 perkara amalan anu matak ngajadi gencaangna alam kubur. Nu eta 7 teh kabeh termaktub, kabeh tercantum dina Al-Qur'an ayat-ayatna kalembuh. Mana nu kahijina awal nuha al-ikhlasu fil ibadah. Nu matak ngajadi gencaangna di alam kubur teh ikhlas dina ngalaksanakeun ibadah. Lamun yang berbicara ikhlas berat. Lamun jengkel umat dan terberat. Kasaluran pangersawa dina kajian hikam sepukulin di Bandungan
Dina MPT unak bahwa ikhlas teh kurang masuk sarang hati. Ikhlas kurang menyebut tanpa pamrih. Tehayang Tuhan, mangklang we ikhlas abdi geus terkena. Terkena kurang ikhlas abdi. Kadieu. Lain ikhlas nanti. Ikhlas manunggaran ikhlas nah, perjuangan rek ngalaksanakeun hiji perkara ibadah eta teh ikhlas. Nyingkirkeun kampung, nyingkirkeun kaogah, nyingkirkeun kapoe kahorea eta teh ikhlas. Urang ayeuna geus ilmu dibumina masing-masing da hore teu bari hujan. Ujian tetap pada jauh, tapi menyampaikan jeung kemampuan hayang ini. Eta kamare yang tak mungkau dah jadi singkat dan eta teh disebut ikhlas. Orang hayang kabarokahan, hayang diaku murid Tuhan Sallallahu Alaihi Wasallam. Hayang diaku umat nak Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hayang diaku umat nak Gusti Allah. Hayang deket ka Allah, ku hayang nak tuluy urang ini mareketkeun paksa dan eta teh termasuk kana golongan ikhlas. Ari teu aya kahayang geus teu aya kampung mah disebutna khulus mata di khulusin niat. Jadi ikhlas teh Bapak. Jadi hati ikhlas teh sareng masawa lain mung di puluhan. Lain sieun-sieunan, lain nuwun ka hayang nuwun kamu, tapi ikhlas mah berjuang ngalaksanakeun eta ibadah, kumaha bae carana yang penting urang bisa laksana eta ibadah, nyingkirkeun hakmu, nyingkirkeun kawegah, nyingkirkeun kahoream, maka aya ka hayang kitu jeung dieuna mah eta mah motivasi ibadah. Pisina mah tetep balendo ka matur ngan motivasina eta ibadah urang hayang dilancarkeun sakala. Matak teh riset teuingna dina laguna. Lagu tasawuf teh. Andai surga dan neraka tak pernah ada. Masih adakah yang menyembah padanya? Lamun surga jeung neraka eueuh, apakah daraikeun keneh jalma ibadah ka Allah? Cacak-cacak aya surga pikeun buruhan jalma anu taat, aya neraka pikeun tempat jalma anu teu taat. Jalma teh teu lamun surga jeung nerakana. Maka surga anu paling utama jannatul qurba sarwa surga anu geus eueuh buah-buahan, surga anu geus eueuh awewean, surga anu geus eueuh gedongan, sabab surga anu pang deukeutna pang luhurna teh jannatul qurba ngahiji jeung Gusti Allah. Berarti kitu surga anu pang deukeut. Kawe kada sedengar ieu singa, geus teu butuh kupakeanana, geus teu butuh jadi bondingna. Dina waktuna penting mah di padaman mah kuna deh. Geus teu katempo bajuna eta ya, mah teu butuh. Sabab naon? Sabab geus ngahiji jeung anu dipikacinta mah boro-boro ge nempo itu yeuna, lampuna geus dipoekan. Geus teu katempo itu yeuna. Jangan tak butuh bahwa geus teu butuh bidadari, geus teu butuh gedong, geus teu butuh dadahareun, sabab nu paling deukeut nya eta sarendah anu maha kawas ka Allah Subhanahu wa taala. Maka ikhlas teh Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlishina lahu din. Jadi urang ngalaksanakeun perintah Allah teh bari diparengan ikhlas. Mudah-mudahan kita mesti dipasihan keikhlasan Allah Subhanahu wa taala.
Wasani anu kadua nabirul walidai. Anu mata ngajari kencahan dari alam kubur teh nyaeta berbuat baik, tokat, bakti kan jadi hidung jeung bapak. Bagian banyak kene hidung jeung bapak. Bisa ngalaksanakeun kabungahkeun ka hidung jeung bapak masih kan ayah kene. Nugas daya mah kabar disimpulin tapi tong coba-coba bae. Itu jatuh biaku. Jadi lamun yang mengharap amal itu menambah jerang kayak atau enggak? Jatuh biaku. Karasa geus teu aya hidung jeung bapa. Aya ditu jeung dia teh culak cileuk sorangan keur aya mah korong. Aya sagala rupa macam perkara katempur ngabukan dia. Datang ka korong. Aya na bae teh aya. Tapi sok sanajan bari jeung teu aya hidung jeung bapa, masih kene bisa urang ngalaksanakeun taat ngabungahkeun ka hidung ka bapa. Ucara daek nak ngalaksanakeun amanah didikan kumujan inung jeung bapa. Lamun dikirakeun urang boga inung bapa budakna daek salat waktu salat kitu salat waktu ngaji kitu ngaji bungah keneh dibere duit 100.000 bungah keneh ningali anak ka tobat. Nah terbolot mah teu bungah. Dibere duit bari ti kota pan kota kan bae atuh jan maneh jan-jan. Lebih bunga kene ningali anak cucuna bahagia daripada ngabungakeun inung bapana kumate. Mata membas teu aya ibu ramana bungakeun inung jeung bapa kalakuanna. Omong min jumlati amalin wahad amalun wahid. Dina sajumlah pagawean anak eta teh pagawean inung jeung bapak. Jadi lamun kurang baik dikir, lamun kurang baik maca sholawat, lamun kurang ketol ibadah, ketol sodakoh, maka jalan tukul di sholat tentuin hidung bapak. Ayah ini hikayat, tiji ulama di Basrah. Ngimpen ditinggalikan kan alam barzakh. Lamun diibaratkan kiriman di jama-jamaan masih kena hirup, katingali diibaratkan hayam ketika keluar tina kanangnya di aula, maka kabe pabuncai. Hayam paburuk-buruk karena etak parangku di aula. Katingali ku etak ulama yang di jama batu meriam, muruk karena etak sabelan, namun cara sabel pengantin baru tak. Sampai pertama, kuyang. Ayam kupa menang-menang kok. Ada yang ngancicin, gak terjadi apa-apa terutuh. Kadua penting nak tinggalin gitu, kene, katilu kue, gitu, kene, ngajar disangkutkan, bang, abang tak sabar, tak dipatuh. Ayo beda, gedein patuh, mah, ketika di aurat, tak apa. Pas sereda, yang meloba-loba, gedein amang, mandek gitu. Jep, kata jaman, abis mengkos tubuh, diantaran ku anak, bunga, kue. Jadi terputus, terputus pakai sesere cepat tuh kayak itu kalian. Nah, sebabnya siapa bunga buaya dari kiriman tuan? Saya ada anak kanjeng, anak kaulah dari ibu dak mora tukang dagang goreng di pasaran. Kebab teh dengan isuk mata udang mimpi pecintek itu disampul pun ke pasar tanpa tukang dagang goreng. Eta merenya budak teh, budak mora dagang gorengan mesok ngiriman ka inung bapana geus mah. Ditiling-tiling api-api rek meuli. Eta sapanjang ngadonan nepi ka dagangna teh teu eureun-eureun eta budak pinggirna teh kunyam-kunyam. Ditanya kejang, ari ujang ditingali ku bapa teh tertani ngan kerenyeman papatkeun jampe sangkan dagangan laris sami. Naonna tuh? Abi teh macakeun Al-Qur'an. Kalau sambil ngambil hafid di pengerasa Kang Haji, mudah-mudahan kang mesin kesempatan kabarokahan hafid Al-Qur'an aja. Amin. Eta budak kowe teh geger jeman maca Qur'an teh ngadres Al-Qur'an.
Ku ayana utawa poe ngadares Al-Qur'an, ku sababkan nyaranan kata budak teh di papa tahan kudu jadi irung bapana, teu diisokeun oge irung bapa. Las wae di harita geuning bini geus nuka sabaraha bulan, nuka sabaraha taun mimpi deui. Ari mimpi teh teu sarua tara mimpi anu katukang-tukang, ngan bedana ayeuna mah jalma anu teu heula cicing teh teu dirupakeun ayeuna mah mirup. Disapur ke limang, kerintilalah mamang ke teologium cara batu. Nah, ya ini nanti ini amang butuh ke limang, sahabat. Mesti ayah teman terangkan. Nah, kumaha, nungan terangkan ke semangat minggu ini. Isu korejan lumpah, apa saat ditanya ke limang, buat ke ayah mendatang ke kamar, nah, tindakan tak orang mendatang gorengan, terus ke ayah, cuman kesampuran kali, Pak, maaf. Itu jadi, akhlak nanu jadi anak, ketika akhlak nahade maka tinung bapak kapamahan. Nan beda, aya beda nak ibu-ibu mah. Beda nak sabab kewajiban baktikan anak awal lemah. Ketika disboga salah kita, ganti bakti nak kamu jadi salah ini. Lain pula kebakti ke ibu ke bapak. Sabab geus boga hak jeung kewajiban ngabakti ka salah. Atuh meureun dorada ka ibu ka bapak, bakti na ka salah ieu ngalupakeun hiji bakti ka jeung indung jeung bapak. Padahal ieu riwayat ketika dicamkeun ka Rasul. Aya ieu jalma anyar kawin turun ka Kanjeng Rasul diperintahkeun perang. Eta amanat ka pamajikan leuwih sapanjang akan can balik wayahna nyai urang kaluar ti imah. Saminggu pamajikanna can nampan keneh datang nyusul lagi. Akang teh ngabejaan yen bapa hidup ayeuna keur geuning ibu. Ceuk eta pamajikanna kan abdi teh sanes toreda kan janten bapa. Sanes teh hayang ngalamar kang jajan sekuhna kumaha tidak pun lancet belajar ini. Sementara pun lancet teh amanah sanila teh acan poe deui di pangperangan abdi ulah kota kalbati. Jadi hese bae sunare sopanna. Pandeda poe jeung kuli angkat jeung ieu teh beda. Lamun nanya ka bantu teh mun di mana maksud teh ditu kana sabaraha. Hese mata karek-karek adat teh. Abdi teh lain teh nya, mun jadi irung bapak keur jadi titip salam we doana ti abdi mudah-mudahan kung bapak ayeuna. Dua poe datang dari nyusulan di bapak anjeun teh geus pada kabukulu paribasana duka isuk duka pake to tinggal sarehan. Bisa anjir panasanan, bisa yang panggil anjir tepungan bapak anjir. Kak, sanis toho yang tadi nampakan. Sono nama sono, ngan kumaha, abdi tak aman, nuncar kencar, oke. Kamari ulah wong kakal luar kiri, mah, sanida, anjir nama sikir kencar ini. Tapi lu kali nanti teangi, anjir menyahan tega, kayak nung bapak. Dimimit di bejaan gering, tepi karim una, tepi kaya ngesduk na. Bapak anjir maut dari anjir mah bedaik datang-datang aja. Naku naon anjir dia pakai gitu. Kesel kata jelma datang aduk kakang jir Rasul ya Rasulullah. Anjir mah asyak putih kan ini kan jelma tahu. Naku maha gitu. Bapak ngering tika hidin kering bukan bagas di kuburung ke bekat rupin. Duna maut eta awewe kenaikin ngalayah hujan di bapak na. Cenah alasan beda salah ingat. Keuweuh teu mareh hiji. Kumaha Kang Kanjeng Rasul? Lamun bener eta awé anak pamajikan saha? Pamajikan sahabat geus dirunjung ngiring perang. Bejakeun ka indung bapana ka kulawargana. Bangkat eta abudak awewe tokan kana jadi salapina, bapana keur aya dina nikmat Allah lantaran budak-budak anu tokan kana jadi salapina. Jadi tohan kasaran kita sama aja tohan kami jadi itu bapak. Ternyata.
wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Kudu berbuat baik kan jadi minum jeung makan. Pemahaman desa urang para sahabat narasikeun Gusti saya pun biang sanggup bapak di atas daya. Wakai pabimbali hima pada wabat di hima. Kumaha bapak abdi bade adam maka sayang kamu ibu ramah abdi yang lupa atas daya. Kita ngelang rasul sholat ma'as sholat nikah. Sholat barang jam sholat anjir. Wa sholat ma'as jam nikah. So puasa barang jam puasa anjir. Hati nasabah da sholat. Urang disolkeun eta ganjaran sholat sabada puasa disolkeun ganjaran puasa. Dahar bareng jeung dahar anjeun rek dahar urang ngadoa ka Gusti Allah bacakeun Fatihah Gusti abdi hadiah mugi ganjaran Fatihah abdi diberikeun ka imam bapa. Jadi ari urang mah teu kudu sapiring di sholat waktu jeung imam bapa sapiring jeung urang ari urang. Eta sapiring eta we dahar urang. Nah, nanti hadiah ke mana? Bacaan Fatihah. Kan mesti kebutuhan sama. Wasari tur nu katiluna silaturahmi. Nu matak nyahangkeun ka alam kubur teh nyaeta nepungkeun silaturahmi. Jadi urang teh putih panglaran, putih tangan, putih cipino, putih dia pernah kain yang sopahah. Mudah-mudahan kalau berkait karena silaturahmi. Dan mudah-mudahan kasih lahan ke silaturahmi. Ulang kasih di panjang ke umur. Namun tidak akan disemati karena waktu nama wat. Sini jahatkan di alam kubur. Kopat. Anu kalimana. Nuka opatna. Allah yutoli akumurahu fil masjid. Jadi anu matak menyahankan ke alam kubur teh ulah menyia-nyia ke kubur nganyanya akumur karena lobana masjid. Jadi masjid teh perkara anu dicegah dilarang ku Gusti Allah. Ngomongkan batur masjid ngadadakan nempo orang batur masjid. Innal absoro inna sabra wal absoro wal afidata pandegi paningali bibir kejel hati urang bakal dipertanyakan ke dia nudidegi itu yaitu naon Al-Quran atawa dangdutan hukum nudidingali itu yaitu ditingali karena perkara ibadah atawa karena perkara anu maksiat. Anu dikertek gendina hati teh ieu teh nengan dunia jang kotor ibadah atau nengan dunia jang ria-ria. Namun yang dunia jang kotor ibadah itu jadi masalah Gusti. Namun abdi lalu mobil tak manakim teh ngakak kena antarangan kemujan kepalinan abdi mobil di bebek beres mobil tetap lagi kok ikrar kenal jenajan. Jadi ngeluar teh. Ayah apa sama teh? Bensin apa nang? Nah. Wah, entah itu orang mata kantor di beret. Saya tuan saya mana ada semangat, pantes terpoga ngapuga-puga dia. Kita kayak naon ya lah, lain anu aja. Maaf, kan di pinggir dia kok Allah kalah tambahan di bawah. Eh orang mak itu. Nah sana terpoga motor kan, terpoga motor ini. Bayangin bayangin ya. Mana kita? Ini semoga motor, mumpu bensin. Semoga motor, ada hujan. Yang mobil, bisa mobil lah, atau pakai mobil ya. Masih kona, rapit. Ini orang naku, kayaknya yang murah. Ayo tak, bolon kayaknya kurang. Jadi benghar kamu. Kuluna, buka itu dari Jerman, miskin. Miskin mah terumaku anggulan. Lain ulang lain miskin temukan anak. Tapi tenang kurang temukan anak. Nuka di mana Allah yang tapi na hawa ku ulah turutkan karena hawa nafsu. Apa nih hawa nafsu ya kita
cici tidak dulu ngomel kartu kan jadinya. Dan dengan aku cici tidak dulu tidak jauh lah. Lagi kan masih kian kan. Dan cici ini mama di masjid kau yakin kesemutan kan? Pulang-pulang nurutkan karena hawa nafsu. Balik ke nafsu, kudu kurang pulang ke nafsu. Tapi nafsu kudu dikir dari nafsu ka tipein katanya. Ari nafsu ka waspolon hayang wae hayang nyusu. Eta nyusu lamun teu dipesak mah tapi ka aki-aki na goenya. Pokoknya teh mahalate kurang nyusu. Kapal kakare umur 1 tahun cenah geus ditinggalkeun ka Saudi. Ngadem ka Mekah yeuh. Jadi susu teh kurang, ayo bangga maka kaya susu formula. Maka kaya nanti susu teh mahabu. Jadi bayar pake lah kurang susu. Emang juga pake susu. Nafsu teh gitu. Jadi pula di radain kan nafsu. Kurang mung subuh kaya nafsu mengorong-korong. Lawan, ya, kudu dilawan. Dan budak oke, lamun dipaksa di pesat mah, enggak gani. Dalam angin yang ngamikin cuan, ke ibu ngasih, cici, cuman baik tadi. Pintar dah bapak anak laku-laku ini cuman. Dan nyamuk, ibu bapak anak laku. Dalam dipariaan, ini pahit. Bapak anak pahit, cuman sakit. Kita dah mada tahu apa yang kau sabab nama, sabab itu nafsu mengkawal. Nabi kali rahake, lamun terpaksa dipesat tetap udah pergi. Lamun terpaksa udah melaksanakan zikir, terpaksa udah melaksanakan ibadah. Nabi kali rahake, mau ibadah. Inna nafsa la amaratum bisu ari nafsu mah kahayana kana kagoreng. Wasari suan kaopatna anu kagenepna kagenep. Salah ulang itu kenapa ya? Nukah dengan ayah kita tidak akan tongati, kudu hati-hati, kudu sosor-sosor di nak laksanakan tongat dan gusti. Kudu serius, sungguh-sungguh tongat dan gusti. Dalam cinta Allah. Wataku yau mangkul cakuna, fihi lawa. Ya mampu aku sapu bantu. Nah. Hati-hati. Kudu semangat seperti Allah wasyarimu bila makdiratin firrofikum wa jannatul ardhuha samawati wal ardi mu'iddat lil muttaqin. Jadi kudu pabungkul. Kudu pas semangat-semangat ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah. Sabab dharma taat, dharma taqwa, surga ge dicadangkeun pikeun jalma nu taqwa. Nu terakhir nu katujuhna ayuk sawadik rupa. Kudu jalankeun budak. Kudu ngalobakeun zikir ka Gusti Allah. Eta zikir teh wasilahna, barokahna, bakal ngajari cacaran berbeda di alam kubur. Jangan cek Allah, ya ayuhan ladina amanut kulu moha dikron kasiro. Di dalam iman kun kulu parentah Allah. Ada parentah Allah, kita kalau tiba. Wajib, ayah bicara, jadi haram. Kemudian ada harta yang bagi berarti punah.
Kudu urang sholat berarti hukumna wajib. Kudu wajib urang melaksanakan zikir berarti zikirnya hukumna wajib. Urang kudu elin ka Gusti Allah. Sabab urang diciptakeun ku Allah, titah elin ka Gusti Allah. Udkurullaha fikran kasiran sinoba di zikir teh wasabihuhu bukrotan wa asyira tasbihkeun bersihkeun ingetkeun diri ka Gusti Allah di isuk nepi ka sore di sore nepi ka isuk kumacarana pangges dijaga geus dibere cara zikir jahat aya zikir kopi zikir jahat makarangan ku kudu kahalangan ku minum, kahalangan ku barandahar, kahalangan ku ngawangkong, tapi zikir kopi menina kalbu teu kahalangan ku nana. Nah eta teh can bisa aja. Dan waktu tu bisa tanpa ya belajar. Kumaha belajarna? Heuh keur ieu we keur teu ngawangkong urang kopuna zikir. Kasurang ku ngawangkong pohoni goplah di kembe ngan ketika beres ngawangkong buru-buru pikir deh acan bisa orang lain ngabalak bak kongko kongko di pasar menanang ngabalak bak kongko di kenapa acan bisa kembe sekat ngabalak bak kongko ulah bari poro pikir bari ngabalak bak kongko itu iya ah kamu utama namanya diajar beda begini lah, pak begini. Contohnya kita belajar motor, pak ya. Yang saya motor PP. Lengan ketukunya kagak, lengan kencangnya ketukin, le suku katuku kencangin canggi, suku katuku dicakar. Ketika arek maju tempat ngajuti ngajuti, tidak bisa. Tapi guys dilapak, dilapakkan. Ayahnya bawa mobil, tanyakan lah, bawa motor enggak? Jabat rem, jabat gas, jabat kopling, atau kecap. Kalau kecap bisa, mana mau bisa. Tapi kulit dari lama, balik bareng, kita perlu. Balik serius, orang itu mau praktek. Ayah gas ditarikan, kopling dipetek. Ayah kopling dibuka, gas dipayahan, ketupan. Aya kastari kuplin disakalikeun ka jawaban sama kebala. Tarik geus bisa, ari geus kulinana insyaallah. Matak batur jarani oke, matak batur ngarti oke. Ku aya biasa. Kumu dawama. Jadi dawamkeun anu geus dijadakeun ku pangsa guru. Urang sadayana zikir jahat, zikir hobi. Jaharna 165 sabada tepat, zikir hobi nama ke ayah waktu kalibat kurang melaksanakan zikir hobi. Namun dama kaslang pengawakom, kaslang kudahar kembali sebab ngawakom yang dahar mah, dan udang masih kena diajar, namun terkir ngawakom terperang dahar yang menawan, maka latih kalau udang zikir melaksanakan zikir hobi. Sabab eta zikir nu matak ngajadikeun wasilah di alam kubur jadi caang di alam kubur. Mudah-mudahan kalimat zikir kalimat la ilaha illallah urang sareana masih biasa didawamkeun kalawan nya. Kalian mudah-mudahan masih biasa akhir hayat urang sareana ngucapkeun kalimat la ilaha illallah. Kalian mugia urang masih sasarengan teu jalmi-jalmi anu pantas usul ka Allah kuwasilah ngalaksanakeun kalimat zikir amin ya Allah ya Rabbana amin masyaallah wa ta'ala aku lu kau bin ada wasdan Allah alim aku Allahumma salli ala nabi Muhammadin wa ala Allahumma sholli ala nabiyyina